Mencekan wasta disipliner Haida di SMP 5 Darangdan abdi bade macekan sajak anu judulna COVID-19. Penyakit COVID-19 sababna virus corona. Naon atuh virus corona teh panti baheula virus mah loba. Tiba heula geus loba virus teh. Virus corona oge geus aya tiba heula. Si horeng ieu mah virus corona anyar. Geus tumebarna kacida gancang. Sakuliah dunia geus katerak. Can aya obat pikeun panyakit. Aya cara ngurangan sumebarna. Ucara sararea paanggeun. Can aya nu bisa ngaramal. Iraha eureuna COVID-19. Sanajan can aya obat nu mati. Nyatana geus aya nu bisa nyande. Duh Gusti Maha Agung. Mung Gusti nu biasa nulung. Enggal ngangkat eta panyawa nu parantos narajang. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.